Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas sami'ul 'alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar Al-Azizil Ghaffar. Wasalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima masalihal amal. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i. Pengatur waktu penata acara nu kusum kuring dipihormat wabil khusus kersana Sohibul Bait, kersana pun guru Kiai Muhammad Muhsin Mubarak berwa ngaran nurutan sanereng Ibu Oom Rohmayati. Hakikat widi Allah wasilah sababiyah aya undangan anjeunna sim kuring tiasa hadir dina raraga syukuran walimatul urus walimatun nikah Neng Sipa Zakiyah ka saderek Agus Muhyiddin, berikut khitanan Zains El Jabbar sareng Luhung El Basit. Anu dieusi ieu syukuran upangaosan. Ai pangaosan teh tina kalimat pangaos. Ai pangaos naon? Harga. Disebat deui ieu teh pangajian. Tina kalimat pangajen. Naon hartosna? Harga. Berarti kegiatan pengajian insyaallah bakal jadi kegiatan anu gaduh harga di hadapan Allah. Pantes aya keterangan sing sajalmin walengkakeun dampal sampean menuju majelis ta'lim sarua jeung mapai jalan ka surga. Sangat berharga. Uih ti pangaosan dihampura dosa. Oge nu sok ngararaji mah bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin kenceng mantap henteu. Punten sim kuring nganggo bahasa Sunda Karawang wios. Benten sareng Majalengka. Cuacana ge benten. Karawang mah panas, gersang, Sundana kasar. Majalengka mah sejuk, Sundana halus. Wios kuring kasar wios. Kuring makhluk kasar, lain makhluk halus. Jadi Kang Kiai muh teh hayang boga harga ya di hadapan Allah. Lain teu kabayareun. Ngayakeun hajat nyadiakeun organ tunggal.
doangdut nepi ka isuk. Hebat kiai nganggap dangdut. Berarti kiai naon? Din gaul atuh gelo. gaul ke gelo. Kabayareun pasti nanggap jaipong sugan nu hajat kabeuli. Tapi kono nu diayakeun pangajian aya harga, hayang boga harga di hadapan Allah. Coba pasti dina acara pengajian dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat Nabi. Payus jeung keterangan. Singsa di mana, di hiji tempat, di bumi, di majlis, di halaman, di lapangan dibacakeun Quran, dibacakeun sholawat, maka konten Allah ngutus malaikat rahmat hadir. Sehingga tanu gaduh hajat nu hadir uihna ngagembol harga. Naon hargana? Menang ridho jeung rahmatna Allah. Komo dipapai nyuk ceruk kana undangan mah panu hajat sok nyebarkeun undangan dicetak nepi ka ribuan disebarkeun ka mana-mana. Dina surat undangan mendingan jeblag aya kalimat dengan memohon rahmat dan ridho Allah. Sok ayanya kami akan melaksanakan syukuran walimatun nikah putra putri kami di handapna pengajian. Cocok kita. Jadi ngepanan rahmat jeung ridho Allah ku pengajian. Cocok. Iya mah di luhurna ngajeblagna undangan hajat hayang menang rahmat hayang menang ridho Allah ari dihandap tublak tung ting tung tung Karawang eta aya tatangga mantap kuring apal. Dina undangan ngajeblag dengan memohon rahmat ridho Allah ai dihandapna eta undangan. Teuing nu kitu. Tah karesep nini eta. Datang moal malaikat rahmat. Datang moal malaikat rahmat. Saha nu datang? RT. Wajib RT mah bisi rusuh. Jororogeun mararabok, tak RT kudu datang. Di pengajian mah teu kudu na moal ribut. Di Karawang aya RT nu kitu pan. Kana dangdutan datang, sok ribut, sok rusuh cenah. Keamanan. Kamari pengajian tuh datang, mau ribut ieu pengajian mah. RT goblok. Teu beuki ngaji. Di dieu mah alhamdulillah halaladir Pak Lurah panitia ge Pak Kuwu langsung tah si Kuwu na eta. Tadi molototan aing wae. Alhamdulillah. Pan jadi berkah ya desa ya lembur sabab naon aya pangaji. Ki moh menang harga ti Allah putra keluarga na menang harga atuh kubu ge kabagean dan ngijinanana tanda tangan kubu teh bakal jadi saksi di poe kiamat. Amin gitu kubu ini hese amin ge kudu dititah. Doakeun sing saleh amin. Da ieu urang hayang boga harga di hadapan Allah sok kira datang ke tempat-tempat nu mantak ngondang penghargaan ti Allah. Naon? Pengajian. Ya majelis taklim gigireun imah pura-pura teu ngadenge bae. Aya nu kitu aya. Salaki ece teh nu kitu teh. Atuh nya sim kuring mah teu curiga ka ibu-ibu mah da tukang ngararaji ibu-ibu mah mantak tiap ngaji sok patukang-tukang. Ibu-ibu mah hebat. Eueuh kacape kana pengajian mah. Teragu ibu-ibu mah iya nu diragukan teh iya cerita sok mereka samping igireun imah majelis taklim kiai gegerewekan nerangkeun fikih nerangkeun bab salat nerangkeun bab tauhid di imah lah di imah ge kadenge ieu lain masalah ku ngadenge nah kudu aya perjuangan jeung pengorbanan pikeun ngarai harga. Naon perjuangan anak daek ngalengkah ti imah ka majelis taklim, naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah sementara tinggalkeun ngariung jeung kiai jeung ulama di madrasah di majelis balik bakal jadi harga di hadapan Allah. Itu ibu-ibu mah geus teu ragu rek isuk pengajian pinuh ku ibu-ibu. Berang pengajian pinuh, peuting pinuh. Ieu hebatna ibu-ibu semangat. Padahal teu nganggur ibu-ibu teh loba pagawean di imah ge. Leres Bu?
mun isu-isu kayak rutinan minggonan ibu-ibu mah datang tal di imah loba seusehan can diberesan can dibenahan can diseuseuh ngabelaan ngaji heula gampang nyeuseum make balik ngaji aya nu kitu aya tah dengekeun lalaki dengekeun bahkan aya nu nekat ibu-ibu mah ka pangajian mamawa seusehan oh rek naon aya sia nunung nyusuh kiai meureunang kawalat ini ka majelis sepeda aya cai aya kulah ngadon nyeuseum ai ngaji teu miluan aya nu kitu eta geus aya deui wae oh di dieu mimitina insyaallah bakal turun harga amin sehingga orang eueuh ti dieu jadi jalmi-jalmi mulia mungguh Allah kok mau duga dua hajat keluarga besar menang rahmat ridho Allah ya sing jadi eupan anu jitu ulang ngimpi di siang bolong hari hayang menang rahmat ridho Allah ide eupanan henteu ku iman yang amal soleh atuh kudu di eupanan awas bahe deui tanu mawa cai trauma aing ngaji ka belah dieu teh bantuan Ustaz bantuan ulah naik Kang ulah dinyeblok kana suku aing tuh ngebul deui sarua caina ge jadi trauma aing nempo cai ngebul teh palidinya susu belah ditukeun kuring macin teh sawetara nyusu wayah kieu oh atuh jujur aing mah ho tara wayah kieu nyusuna sok janari asli iman kuring mah biasana mah cai kopi biasana kuring mah kopi jeung susu minuman sim kuring mun kopi beurang biasana kopina kopi hideung lamun penting susu nu tungtungna hideung cicing aki-aki lah beuki keneh wae ya jadi ngaco atuh ieu teh di panganten geus yang gara-gara beres di panganten teh atuh tadi panganten lalaki wiridan itu para ruguh Agus kadenge ke Karawang wiridan dengan pimping cak-cak pimping toke pimping cak-cak pimping toke ai bieu ditanya Gus naon eta pimping cak-cak pimping toke ieu Kang Haji cenah pimping cak-cak pimping toke rek dipecak peuting ke teu naon geus halal ieu Gus geus halal sok rek berbagai macam cara gaya silahkan keluarkan sok rek make gaya gebrek asem gitu gaya teu naon ya arek make gaya gelap ngampar sugan gugulutukan ti kasur tapi ka handap nya hanya di dapur ngagulung ada geus peuting gitu peuting teuing aing naekna tuh da geus pesan sababaraha kali keukeuh ngamai resiko sebab urang menghargai masa-masa pandemi kieu uyuhan jadi ieu mah diizinan keneh wengi tadi mah di Sumedang jam 10 dibatasi sim kuring jangan lewat jam 10 pagi siap itu memang Jawa Barat kan sampai tanggal 8 kalurah pakunya pandemi ya no? PSBB ditambah dan aku kudu jaga protokol kesehatan nya kuring mah teu kudu di bejaan jaga jarak jaga da kuring para ceramah ngagulung di awewe tara oh aya jarak sabaraha meter atuh paling setia karena protokol masker mekal aya bieu ieu aduh dipake aing kumaha ngomongna aya di kantongan heula cuci tangan bieu geus cuci tangan heula dipake ceuk petugas protokol ka kuring sok ngaWA jaga jarak Pak Kiai osok aing jaga jarak nyalain di pengajian ge di imah ge jaga jarak ayeuna mah jeung saha jeung anak pamajikan ngeunah we sing ngatur aing jaga jarak jeung anak bisa atuh jeung pamajikan aing teu bisa jaga jarak moal jadi anak atuh heueuh jaga jarak jeung pamajikan emang nu aing make remote ih jadi ngaco kieu ih geus kumaha we lah geus peuting kieu atuh pan ngaji peuting kieu mah dibawa serius kana mata molor kieu kira aku yang jauh-jauh mematahan usare itu tamu muh gitu tah kieu sing boga harta tanaga emutan anu dikorbankeun kana ieu pangaosan sing jadi tabungan amal soleh rezekina milikna usahana atuh santri-santrina sing langkung dibarokahkeun pala putra turunanna sing barokah ukur marasantren sing ngarasil ilmu anu mangfaat
Bilusus ya pengantin baru neng Siva kasaderek Agus disebut pengantin baru sabab Agus Siva keur barungah gitu. Urang ngabu pengantin bari baringung atuh di dieu maksakeun seuri pan engke Senen jatuh tempo anu 5 tahunan teh geuning pario geuning anu beda remna ge meuni jejeritan meuni kiridit cenah beda sing lalunas anu amin eta gede hutang ada maksakeun nu gede hutang amin cenah orejat ngadenge kreditan subhanallah yang panjang umur panjang jodoh Siva Agus diberkahkeun dina rumah tanggana diwuwuh ku rahmat Allah gampang rezeki jang bakal ibadah dipaparinan turunan al-saleh terus salehah. Wabil khusus ka para alim ulama, para kiai, para asatid, guru-guru sim kuring nu sami nafahatil haflah mubarakah. Nu kalintang ku sim kuring di hormat. Mudah-mudahan masing diparanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Kakantun aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri. Mudah-mudahan sing disarolehkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dipayun mangga orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wa salam ka wilujungan ugia tetap ku Allah salawasna dilungsur ngajungjunan urang sadaya habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka para dzurriyyah-dzurriyyahna ka para keluargina ka para sahabatna ka para tabi'in atba'un tabi'in ka para ulama-ulama salihin katut ka para pengikutna khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh punten ka kersana Kiai Haji Siddiq Mulyana Qori internasional pernah ngibarkeun bendera merah putih di luar negeri di Turki, Iran. Kebanggaan urang eta teh. Beda kadang-kadang urang sok cemburu sosial. Ai qori-qori nu ngaraji Quran jadi juara dunia, kadang-kadang sok dilalaworakeun. Balikna ge nu ngajemput-jemput acan. Eueuh nu nawaran hadiah miliaran. Aya nu juara angkat besi, tapi kaloba nu nawaran hadiah miliaran. Mobil mewah dibere, imah dipangnyeukeun ai qori. Pareta geus ngaharumkeun masyaallah. Lamun teu aya nu hafal Quran di Indonesia, leungit Indonesia hancur. Laulal Quran fi qulubihim lahalakat dunya. Lamun eueuh jelema nu nyimpen Quran dina hatena, hati-hati. Hancur ya dunia. Lain teu mampuheun Allah ngancurkeun Indonesia sekaligus mampuheun Allah. Gampileun Allah ngaleungitkeun Indonesia. Dan ningali posisi mapan denah peta Indonesia daratan dan lautan masih luas lautan. Mun ditaikeun cai laut ku Allah leungit ka keueum kabeh Indonesia bisaeun Allah. Tapi kunaon dituntut eta musibah henteu disakaliguskeun. Gunung heula sing meledak, tsunami di pojok-pojok heula, longsor heula di bagian-bagian tempat. Kunaon teu disekaliguskeun? Masih kan aya bentengna di Indonesia teh. Saha para ulama, para ahli qori eta. Hafidh Quran. Aya santri keneh nu betah di kobong. Masih kan aya ustad nu daek ngelek kitab mapai lemur ka majelis-majelis taklim ngajarkeun ilmu ibadah. Masih kan aya bapak-bapak anu diuk sila tumaninah di masjid. Wiri dan ti maghrib nepi ka isya. Namun geus teu aya nu karari itu, teu mustahil dihancurkeun sekaligus ku Allah. Gampileun Allah. Aku kudu nganuhunkeun ka jelema nu ahli ibadah, ahli qori, tahfidz, eta benteng. Dan dilalaworakeun. Mudah-mudahan ka ditu nama atuh urang teh boga pemimpin anu resep kana Quran. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dirinya qori internasional kadang-kadang ingin pesantren ke meni hese neueuh perhatian yang nyetak regenerasi Qurani para ustad para kiai hayang nyen pesantren meni hese nyen proposal era mentaan wae masang gentong drum di jalan isin bari mawalamit jala lemparkan saja sok aya nu kitu sok aya heupan era
Tapi kan dana nah eta di mana jangan bangun dana dikumpulkan ti umat Islam unggal tahun di jamaah haji di jamaah umroh dana umat Islam nepi ka triliunan teh dikamanakeun atuh eta teh balik dijieun jalan diinyeum rek diinyeum ayeuna teh yang ngabangun infrastruktur fisik penting dibangun tapi jiwa heula ting teu katalar sugan lagu Indonesia Raya ulah dilagukeun wae hartikeun coba bangunlah jiwanya bangunlah untuk memeh badan teh jiwa heula tah laguna baca atuh jiwa teh naon mental agama heula nu dibangun karak badan karak fisik sok sanajan bangunan fisik infrastruktur aralus kantor-kantor gedung-gedung mararewah tapi lamun anu ngelolana hancur iman brok mental maaf musibah pasti turun-turunkeun ku Allah karak beres eta bangunan 3 miliar dibangun nu ngabangun brok mentalna menang korupsi ti dieu gempa datang hancur ayo alberes ngabangun lamun jiwana ala lancur mentalna ruksak makanya hancurna Indonesia lain suku si Krismon lain ulanceukna si Krismon saha si Krisman jeung si Kristal naon Krisman krisis iman naon kristal krisis mental eta beres kudu geus maju Indonesia teh geus kudu jadi adidaya pangbeungharna Indonesia ke Belanda dararatang ka dieu teh panah yang ngarebutan harta Indonesia da beunghar negara batur teu boga di urang mah komplit aneka tambang antam ge loba yang emas timah tembaga intan berlian komplit di urang minyak gas bumi komplit ulah aya nu sangsara di Indonesia kuduna gitu kuduna da mampu kaparaban ku harta Indonesia ge rakyat Indonesia ge tapi kunaon nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar ceubeuh-ceubeuh nu lapar-lapar gitu eta seueur teuing di pao seueur teuing di bangsatan di korupsi koruptor Cina beunang digantung nepi ka pae koruptor di Indonesia beunang digantung persidangan tapi kata putus-putus koruptor di Saudi katewak beunang dipotong leungeunna koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananana kuduna 6 tahun jadi 1 tahun hebat kuduna mah kuring ceramah teh itu di DPR kuduna mah ana eueuh nu ngondang atuh diondang kuring ka DPR ceramah model kitu moal di amplopan kuring paling bari di Borogod aing mending di dieu geus puguh di dieu mah pasti diongkos atuh tadi kuring ningali kieu muh keur ngitungan yang aing berarti sugan meueuh nu ngadukung subhanallah yang berkah Indonesia deh amin yang diangkatan deh balahi musibah amin komo ku wabah ieu hampir seluruh dunia merasakan modek ditafakuran meunang tegoran ieu teh ka jalma-jalma sararombong loba negara sombong rasaan milik manehanana kahirupan bisa nyian senjata super canggih segala rupa maehan ribuan jelema sekaligus bisa ternyata ditegur ku Allah mah pelor leutik bari teu katingali ngaranna neng corona Amerika Rusia liur yang hareupanana deuk Allah sok siap nepi ka mana kaluhuran ilmu canggih dibere pelor leutik malieureun Amerika ngeluh ulah sombong. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain punten ka panganten mana Kang ieu teh Kang Agus na aya hadir Kang Agus aya ulah wa Kang Ngampi tenang cakedeung deui tenang Neng Sipa na mana aya ulah pa jauh-jauh atuh ngareneng
salah lieu ya neng Sipa nikah teh ibadah neng perintah Allah sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang kategorina pan ibadah mah ibadah nikmat nikah geus mah ibadah nikmat menang ganjaran sunnah Rasulullah entak teu aya nu kapok beda ya bapak-bapak kiceupna harayang deui ngan can kuat dicakar kitu unggul alhamdulillah kuring mah istiqomah hiji wae yang penting servis memuaskan ya iyalah hiji tak pun bojo lamun kuring liar ka mana-mana sok ngaharewos awasnya siap beda curiga loba mau balik nyara randung gitu ya ulah disarwakeun jeung batur neng mah insyaallah moal bebeja bager pamajikan sim kuring mah alhamdulillah salila karena 25 tahun karak 25 tahun rumah tangga alhamdulillah bager can pernah gegel batu dan pernah ngadahar coet alhamdulillah pun bojo dua anak sing solehah amin ya Allah ya Rabban nikah teh neng Sipa ibadah kategorina ngan ibadah nikmat cek barudak santri di kampung naon itu namanya teh poho deui teh Sunalari di kampung Sunalari ibadah kabagi 3 kategori aya ibadah capek ibadah nyeri jeung ibadah nikmat hiji ibadah capek naon haji umroh capek da ibadah fisik kemo sekeluarga sing tiasa nararasib haji umroh amin urang nu hadir nu can nasib sing tiasa nasib amin dan nu mahal manasibna eta yakin makana nu can gadua artos jang ongkos jang bekalna ulah putus asa dan nu gaduh Mekah Madinahna Allah atuh heulakeun we daftar ka Allah anu bogana iraha daftarna tiap beres salat cenah bener mah butuh ku Allah hirup cing atuh sing rajin barang penta ka Allah urang mah siga nu teu butuh ku Allah mung barang penta boro-boro menta sorangan ngadua sorangan dipangduakeun ku imam di masjid meuni hese dengan peserta amin imam karak assalamualaikum kakatuhu panu kenca leungit eta makmum imam kakenca assalamualaikum nu katuhu luncat imam ngusap beungeut bari istighfar astagfirullah airet ka tukang tinggal tiluan kokol bedug katil dijajarkeun ku barudak maturan imam lecehan da budak kumaha mun imamna borangan reta pasaran gelepek pingsan saha nu tanggung jawab barunya boro-boro menta sorangan ka Allah ngadua dipangmentakeun ku kiai ge hese ngaaminan ditanya butuh ku Allah butuh hai barang pentah henteu sok atuh daftar heulakeun ka Allah nu can nasib pada salat Allahumma rzuqna ziyaratal haramain fi hadhihi sanah bi qudratika ya qadir ya aziz irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin resepeun Allah dipentan wae ku urang can pernah bosen kira sok hayang nararasi mendaftar heula ka Allah komo daftarna tengah wengi kira gugah tengah wengi wudu ambarkeun sajadah salat tobat 2 rakaat dari istikharah tahajud barang penta ka Allah daftar tengah peuting komo mentana bari ceurik ka Allah sok tereh diijabah cenah aya menta bari ceurik nya budak ke barang penta ceurik ka indung pan diijabah isuk-isuk budak nambrak mah jajan cek indung natah 3.000 berang-berang mah jajan deui nu tadi mana nah 3.000 sore mah pan kesel indung emang emak pabrik duit jajan tuh bapak molor wae kan bapana katuding tapi tos ningali we budak gogoleran ceurik tega teh indung teu tega maksakeun ngodok geus repe ngerakeun ih gandeng tah jajan dibere gara-gara sok tengah wengi ngaduana nyurucut cimata ceurik ka Allah tereh dijabah teu bisa asep ceurikna hudangkeun budak yang udang maker ngadua hese ceurik cek budak kumaha tuh mah itu nu buka panto kamar engke bantingkeun pantonenya lamun jempol suku mah geus asup kana panto selapkeun jempol suku indung suku selapkeun set sok yang banting goblok
ya Allah cek malaikat aing moal kajebak eta mah lain ceurik inget dosa cokor bareuh mun hese kana ceurik barang penta ka Allah ge resep ereh diijabah aksing nararasib teu ajannya sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sujud payunan Ka'bah sing tiasa ngaraoskeun nikmatna sholawat di payunan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikmat yang tidak ada bandingannya memeh daftarnya ngaluarkeun duit ongkos 30 juta 25 juta asanya tapi geus nepi ka Mekah ka Madinah ngadadak poho eta kana ongkos nu aya nikmat batin capeknya ibadah haji umroh kategorina capek sabab ibadah fisik tawaf nulilingan Ka'bah capek teu saalit nu wafat jamaah keur tawaf sababiah teu kuat fisik kabanting ngagubrag kaleyak katincak komo keur padet-padetna jamaah can mayunan sa'i sofa marwah 400 meter bulak balik 7 balik berarti 3 kilo kurang leuwih capek deui wae umroh mangan sakada di lingkungan haram di luar haram nama di luar masjid haram nama ukur mikot tapi lamun jeung hajian subhanallah nyan hareupan wukuf di Arafah yang hareupan Muzdalifah Mina encan jarak jana balang ula usko aqabah fisik deui wae capek taruhana nyawa bari ongkosna mahal antak pamide ngajajabkeun anu ka Mekah sedihna mirip asa rek nganterkeun nu maot naik ka Mekah ngaos seragam bodas-bodas nu maot seragamna bodas norek ka Mekah dicengcerikan nu maot dicengcerikan norek ka Mekah didatangan ku tetangga ku masyarakat nu maot didatangan dilayan leres teh norek ka Mekah dialanterkeun nu maot dianterkeun norek ka Mekah naik pesawat nu maot naik katil da eta pesawat pribadina katil Airlines nu nganterkeun ka Mekah teu milu naik pesawat da teu daftar nu nganterkeun mayit milu naik katil henteu da sarieun oh ulah kiai ulah RT kiai geus sieun naik eta cobaan isukan aya ustad liwat di jalan rejeng gotong paksa kana pasaran kana katil moal teu bejad katilna dileyak ku ustad sieun ustad ge sabab eta katil kendaraan paling seram di dunia buktina nu hirup teu hayang naik nu kadua nu pernah naik katil can pernah gagal maot wae nu katilu katil serem sabab nu pernah naik katil teu kabejakeun balik deui ka imahna turun tina katil langsung asup kana liang naon liang lahat liang kubur leres deh itu ibu capek taruhana nyawa tapi aneh naon teh aya nu kapok ti Mekah make hayang ka ditu deui naon sababna ngaraoskeun nikmat batin tong waka nguping suara adzan Mekah karak ningali Masjidil Haram ti luar orang dicana ku pembimbing geus nyurucut cai soca hayang geuran ningali Ka'bah di lebet nu biasa nana foto dina TV eta aya hareupeun Ka'bah mantak rugrug sadayana karo kasombongan diri urang hate urang hancur dirinya atuh naon pantes disombongkeun payunan Ka'bah di lemur mah asa urang teh asa pang-pangna pan aya sombong ku ilmu jelema teh aya asa pangluhurna dinasehatan ku sahanapeun teu dek narima lah budak kamari sore nyaon-naon punten Kang ece sadar masing-masing punya kekurangan sok najan bijil ti sahanapeun ai bener mah tarima sok nepi ka Mekah kasombongan ilmu arek disombongkeun loba ulama masyhur di Mekah subhanallah harta rek disombongkeun hancur di Mekah mah di lemur asa pangmampuhna meni mu ngaraneng diuk jeung tatangga nu miskin sieun katempelan sangsara ulah kitu ce moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doana fakir miskin leres teh karak boga mobil hiji geus mung nanya ka tatangga da sieun tatanggana mari lunae kabeh batur ge nyahueun eta Avanza teh 5 tahunan nepi ka Mekah nu harga mobil miliaran di Indonesia ratusan juta di Mekah jadi taksi eueuh nanaonan urang hayang naik Alphard hayang naik Camry cukup 2 real itu daya hargaan mobil karak codet seeutik geus tamrukeun di padang pasir dikumpulkeun meni urang geus parebut
Ya Allah ya Rabbana. Jabatan ek disombongkeun punten. Ditatak-tak arek mawa bintang sabarasiki. Ngurilingan Ka'bah mah tetep sia sataranjang. Seragam jenderal teu dipake ngan ukur ihram 2 helai lalaki. Atas bawah sataranjang kal mayit, seperti mayit. Nah, ieu mah karek naik pangkat saeutik mending geus mung nanyakan nu dihandap. Ulah disombongkeun. Kakasepan ek disombongkeun punten. Di urang asa pangkasepna mung akur jeung tatangga jeung babaturan hi di Mekah jadi goreng. Atuh numpo orang Arab aralus jorangkung marancung. Ih. Komo Mesir, Libanon, Barodas, Irak, Iran, gara ranteng. Tak kuring kamari keur umroh Februari mameh corona. Teu pede leumpang ge. Di hotel ka Haram leumpang teu pede. Hareupeun Saudi jangkung aing penet. Belah dia Libanon bodas aing geuneuk. Belah dia Mesir mancung aing pesek. Puas. Kuring mundur we ka tukang sorangan misah. Tok nu ganteng ti hareula. Syukuran we bari leumpang di tukang sorangan. Nuhun Gusti. Sakieu nikmat daya hinggan abdi tiasa ka dieu deui nuhun. Aing geus disyukuran mah diubaran hate. Burudul ti tukangan kuring. Rombongan Afrika negro. Kuring ngahiji di dinya jadi menang di dinya mah aing. Jadi juara jeung Afrika mah yes luak liuk. Oh geuning aing jadi bodas ya. Geulis neng ek disombongkeun geulis. Dengekeun nopi dengekeun. Lilis, Yayah, Nunung, Tati, Neneng, Elis dengekeun. Absen kabeh. Uun dengekeun. Oh aya bi Uun. Eta Uun di mana-mana aya we. Urang asa panggeulisna di dieu sombong teu nanya ka tatangga. Nepi ka Mekah jadi goreng, Nopi, Rina, Susi, Ida dengekeun. Ati dengekeun jadi goreng. Di Mekah loba nu garelis. Komo jamaah di luar negeri Masya Allah Libanon mah bararodas jarang ku ngeleutik mararancung Libanon. Perasaan mun orang Libanon nginum cai jam-jam katingali nyurulukna. Bawa ningku bening, bening Uun dengekeun bening. Bening. Mantak kuring keur leumpang teu eureun-eureun bujur di Ciwitan ku pamajikan. Panon. Unaon sih neng nyiwitane nyeri. Molotot euy. Oh, atuh leumpang peureum nu geulis katabrak. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak bujur onta. Astagfirullah. Cemburu pamajikan. Ya tandanya cinta. Ya iyalah. Rek teu cinta kumaha? Aing setorna gede wae. Da kitu Pak, resep hayang boga pamajikan bager mah kumaha doa. Duit. Kumaha duit. Atuh doa ongkoh duit ongkoh. Ngodoa we duit teu boga, nyengsol. Seringrang hirup rumah tangga ngandelkeun doa, ari ikhtiar henteu. Pan Allah teu cukup nitah ngadoa wungkul ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Kan saur Nabi, tolabul halali fariidatun ba'da fariidah. Neangan duit nu halal teh wajib hukumna sabada migawe wajib. Ulah ngorbankeun kewajiban ka Allah. Itu yang bakal ibadah. Ya jujur orang mah hirup di alam dunia manusia sederhana, normal orang mah jelema biasa. Tetep we butuh doa, duit. Butuh doa, lamun kieu doa, lamun kieu duit, kudu ngarti atuh. Butuh doa. Tah doa butuh doa. Nah, ngarti aya kitu mah. Teu munafik da kuring ge jelema biasa hirup di dunia butuh duit. Mantak liar ka dieu ge. Oh daripada kuring cicing di imah hulang-huleng
riut sirah mikiran loba hulang-hulang hutang sok tahu mitnah loba hutang nyaho ti mana yang loba hutang hulang-hulang mending berangkat ka imah kemu di dieu kan dia mah menang amal astagfirullahaladzim resep mitah sugan orang dia mah karena kayak panggih amplop amal ting nasirah awewe mah keur ngajikeun duit nasirah teh sugan kuring balik ti dia ngaji mawa doa geus momon dengekeun aya deh oh iya deh yang panjang umur amin udah dia bu pak kasombongan naon anu ditinggalikeun di ditu leungit kan kadang-kadang balik diri itu sombong deui berarti kudu ka ditu deui ji kudu ka ditu deui ngan karunya nu teu acan ye kenara rasib sing bisa nikmat ngarasakeun nikmat jadi itu ibadah amin atuh karak nguping adan ge Masjidil Haram ya Allah asa kareka mah dina hate balik Allahu akbar Allahu akbar kalau adan sing gerebek jamaah lalu lompat ka Masjidil Haram di maktab, di swalayan, di pertokoan, di pasar lalu lompat perasaan pakai semprani tanu adan kasedot jelema teh ka jero masjid beda jeung di Karawang jelema ngadenge adan mental di Karawang ieu mah aya di dieu apuh ti dieu lolobana tuh di aku sing gerebeg lalumpatan ka masjid ka Masjid Haram ningali Ka'bah nyerujud cai soca ngarasa isin ku Allah beres salat tahiyatul masjid salat qabliyah dar qomat Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas salati hayya 'alal falah qad qamatis salatu qad qamatis salah Allahu akbar la ilaha illallah dar imam geus ngomandoan di payung wa tadinu sufufakum luruskan saf Allahu akbar Bilal miluan Allahu akbar ngadadak poho eta kana ongkos nikmat batin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim nikmat katagihan hayang ka ditu deui beres Fatihah Yasin nu dibaca salat maghrib imam maca Yasin coba di dieu maghrib imam maca Yasin oh pan imam mah karak balik umroh begitu dilemur balik imaman maghrib Yasin calangap budak ngora di tukang wah Yasin wah lila ya mah diuk kacau teu beuki hayang nu singkat padat wae ya Allah nu guraba gurubu bakoma eta panglakuna tim kuring Ramadan tahun kemarin eta ngiringan karasan nasib umroh Ramadan ngiringan tarawih di Masjid Nabawi nyobaan ngitung ti mimiti 36 rakaat ngawitan jam 10 beres-beres setengah 3 Janari taraweh ya Allah ya Rabbana minta yang ngari betah ngupingkan suara imam kiroatna subha Allah ayo urang boro-boro 36 rakaat pabelit
eta pan provokatorna Bilal nata mentak imam gancang teh gara-gara Bilal jeung jamaahna deui Allah Muhammad Muhammad Aisyah teh sholawat apa ngepung bangsat amit amit taraweh gitu eta pan eta salah jeung nyunut bujur imam aya gitu teh Allah Muhammad Muhammad Maik Allahu Akbar atuh mah gerbeg imam nage da asa digerak-gerak pan Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim tabbat yada abi lahab wa tabbat yada abi lahab wa tabbat yada aduh aing ka mana eta Imam Edan nu kitu ngaranna pan ku gancang mah pabelit neangan sambungan tabat teu kapanggih-panggih tabat yada abi lahab wa tabbat yada aduh euy kumaha ieu kukulutus sorangan berenang imamna isin ku makmum teu bisa nyambungkeun tabat ceurik imam dihareup neangan sambungan teu kapanggih ceurik disangka makmum imamna hebat ngarti karena eusi kandungan eta ayat eta surat pisediheun meureun gitu atuh makmum mari lu mewek kabeh ari teu kiat mah tong dilajengkeun teh goblok baralik kabeh careurik eta gara-gara Imam Edan eta tapi aneh nu kitu nu laku tak imam ya, ibu-ibu sok milih lah biasana jeung CS na memeh hinit ngobrol ece taraweh di masjid mana nu itu ai nu ieu lambat mending nu itu mah cepet kamari ge ece di ditu tarawehna jam 8 geus beres datang ka imah sinetron kaburu keneh gembol TV na ka masjid ku sia mumun ini pabelit sama ibadah ge jeung TV cek atuh teh mulut ka mulut dirajab ka rajab ti pangajian ka pangajian sing aya hasil ngaji kirang-kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun aya katenangan dina salat kan dibawa tenang teu beuki anu gurabah gurubug teu pararuguh taraweh ubar we taraweh aki-aki 15 para ringsan ini menan 20 nu utah mabok nu hiji manilep aki-aki sirahna atuh teh naruku kana sujud ngudag imam mereka nyungsep digotong ku budak ngora balik taraweh ditanya di jalan bah balik taraweh digotong ku naon mabok taraweh oh taraweh mabok bah mabok taraweh na dioplos aya taraweh ngoplos aya hasil atuh ngaji teh kirang bara balik ngaji salat jadi khusyuk atuh tumaninah beunangkeun insya Allah nya sing nararasi bieu keluarga terutama ieu keluarga kimu sing tiasa kadar itu haji umroh urang dutajan sing tiasa nasib aya deui cenah Asep kategori ibadah nu kadua ibadah dibarengan ku nyeri tadi mah ibadah dibarengan ku capek ieu mah ibadah dibarengan ku nyeri naon khitan sunatan ibadah dilungsurkeun da parentah ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim alaihissalam jadi milah na Nabi Ibrahim ka dieu disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab Allah tengutus deui nabi tengutus deui rasul sadayana tos ditutup ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syariat-syariat para nabi para rasulna Allah terakhir disempurnakeun ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad makanya ayah pasunatan Nabi Ibrahim nu diabadikeun ku Rasulullah jadi sunat yang kurang umat Rasulullah naon khitan nu kahiji ti Nabi Ibrahim teh nu kadua neuk-teukan kuku ti Nabi Ibrahim cenah kawitna teh sunat nu katilu nyetrip kumis pami dipameget nu gaduh kumis di strip ulah ngalangkungan siga jembatan leho ulah diurus strip nu katilu ngerok bulu kelek sunat nu kaopat nu kalima ngerok bulu sayang careuh
kanggo pameget sunatna dikerok, kanggo istri mah sunatna didudut. Kabayang sing jalepret. Pew iya bet-bet. Pokoknya manggeus lah si senar gitar ge eleh poe eta. Sunat. Cek ibu-ibu biasa Bu Barok menyiksa. Ai lalaki dikerok awe didudut, licik. Atuh peureus Asep. Aya hayang menang ganjaran kudu wani peureus. Lamun mung peureus olesan apu heula. Moal peulis paling ledeh. Hitan kategori ibadah nyeri gitu Asep nyeri tapi tujuannya jangan nyampurnakeun ibadah. Sok lepas kendali jamaah umat Islam nu nyunatan anak kadang-kadang kurang kontrol cenah nyunatan budak sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak lain. Tujuan nyunatan anak terek nitah budak sholat supaya rapi supaya tarapi sabab jadi hukumna wajib nyunatan anak sabab kadituna tujuanna rek nyampurnakeun kewajiban. Setiap bab nu bisa nyampurnakeun kana wajib maka eta bab hukumna jadi wajib. Ulama fikih nu apik lamun aya budak leutik lalaki can disunatan ulah waka dibawa ka masjid sabab khawatir membawa najis di inahna kahampangan di bumina kahampangan nu dikumbah ku indungna luarna wungkul nu dicobokan diganti calana kuno anyar teu dibelelkeun ku indungna khawatir jeung kulit anu can ditek-tek aya cai kahampangan nu nyangkrung nu teu kabersihkeun ganti calana anu anyar ku indungna dipangku ku bapana dibawa ka masjid rembes eta cai kahampangan ngabaseuhan baju bapana anu rek dipake salat itu tak nyunatan anak lain ngan sakadar ngagugurkeun kewajiban ngislamkeun anak sabab aya nama loba orang-orang Nasrani pendeta jeung romo-romona pastur nganjurkeun ka jemaat-jemaatna kudu disunatan tapi tujuan urang nyunatan anak rek nitah ibadah loba nu salah kaprah beres hajat nyunatan tetanggung pan anak lalaki hiji-hiji nasi mata wayang nu dipikanyaah ditamplokeun ka nyaah hajat tilu poe tilu peuting tetanggung da anak lalaki hiji-hijina sagala hiburan ditanggap dangdut jaipong kadua malam katilu karak kiai geuning kiai terakhir hitung-hitung bebersih eta kiai disarawakeun jeung cleaning service kita sasapu terakhir beres hajat tinggal capek ditanya ku tetangga beres Kang hajat nyunatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun eka dituna diantep eta budak ku indung bapana teu dididik kana agama teu diweuhkeun ka Allah jeung ka Rasulna teu dianterkeun ka ulama ka kiai ka pasantren diantep bodoh dina agama hati-hati mubadir duit puluhan juta dipake hajat nyunatan anak lamun beres hajat nyunatan eta budakna diantep bodoh dina agama hati-hati ulah waka di akhirat eta budak bodoh dina agama ngagusur indung bapana ka neraka di dunia keneh bakal karasa akibatna kumaha nyeri hate nanu jadi indung bapa sageusna ditutunjuk dilawan kudu jadi anak punten geus loba kajadian di mana-mana ayeuna teh zaman ayeuna loba kolot mulai nyeri hate ku anak ayeuna teh leres teh loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna beda kaayaan baheula baheula mah loba narurut anak ka indung nyai ka dieu pangmeserkeun cabe tomat ka warung enggalkeun mah bade nyambel teu loba tatanya ini budak ka warung yang ka dieu pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna bapa bade ngarokok bako daun kaung baheula ini budak ka warung sok nitah budak ayeuna entak nyeri hate kadang-kadang yang pamilikeun rokok samsuk ka warung bapa rek ngarokok lain ngaro lain indit ka warung ngagerung-gerung motor hareupeun bapana gandeng ka warung samsu malik molotot ka bapana jauh teuing pak ka warung mah kulin pak ka ditu ka kadipaten jeung barudak make motor so barudak geus narungguan di jalan ngaleos bapana molotot jeung bapana nyaho kieu mah dicekek ti orok ieu budak mulai nyeri hate baheula rek ngaliwatan indung bapa meni dodongkoan budak imah panggung saung tina bilik tepas imah indung bapa keur ngobrol arek asup ka imah kahalangan beja budak baheula mah ti kajauhan mak pak calikna geser saalit bilih ka dupak abdi bade ngalangkung nikmat hate indung bapa ningali mulyana akhlak anak model kitu anak urang kitu teh ayeuna
Jawab, anak urang kitu teh ayeuna. Lamun ngaliwat kitu teu. Indungna jajalaneun pan diseret wae pura-pura teu nyaho, nepi ka nyungsep indungna. Bapana gogoleran di tengah imah ngajepat dilengkahan ku anakna. Sea gua jeleng. Ngalengkah kagok nincak beung bapana mending ngec. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beung bapana pan lain menta hampura molotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Teu nyambung dahar jeung teri. Dina bibir bijil bokap. Datang indungna ih nyokap. Datang nini nah nyokep. Terojol akina oh nyakop. Ribet bahasa jurig di mana eta? Loba kolot nyeri hate kuan. Teu jadi jaminan ngadedetkeun ilmu dunia wunggul ka anak bari ngalalarakeun nilai agama, teu jadi jaminan eta budak jadi soleh. Teu cukup ngandelkeun nilai matematika wunggul. Teu cukup ngandelkeun nilai bahasa Inggris wungkul, teu cukup ngandelkeun nilai ilmu sains teknologi wungkul. Lamun hayang boga budak soleh, wauhkeun kana agama ti heula eta budak, memeh ngasupkeun ilmu dunia. Sabab nu diwajibkeun ku Rasulullah pikeun umat Islam talab ilmu anu mana dina hadis Rasulullah talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Ilmu nu dimaksud di dinya adalah syar'i. Nu diwajibkeun ti heula teh eta ilmu syara heula, ilmu agama heula. Ieu kewajiban indung bapa. Sabada nyunatan budak lain geus beres ta tugas encan, masih kene panjang tugas indung bapa. Yang nyolehkeun eta anak. Eusian ku ilmu agama. Memeh ieu budak nu disunatan, el bajar, el basit. Memeh diwauhkeun kana ilmu matematika, wauhkeun heula kana ilmu fikih, tata cara ibadah. Memeh budak wauh kana ilmu komputer, wauhkeun heula eta budak kana ilmu Al-Qur'an. Memeh budak pasehat kana bahasa Inggris, cenah pasehat heula maca Quran. Memeh budak wauh kana sains teknologi, wauhkeun heula ka Allah jeung ka Rasulna. Lamun nilai ilmu agama geus kuat, mangga Islam teu ngalarang. Dangdanan anak-anak urang ku ilmu dunia rek dicetak naon anak urang, rek dicetak jadi profesor, rek jadi doktor, rek jadi sarjana, rek jadi pengusaha, rek jadi pejabat, rek jadi teknokrat, silahkan Islam ulah katinggalin. Tapi santeuna dasar agama geus kuat aya dina jiwa budak. Di mana sukses eta budak jadi sarjana, moal jadi sarjana anu sombong ka Allah ka Rasul, moal jadi sarjana anu belegu ka indung bapa. Tetap bakal taat ka Allah ka Rasul, nurut ka indung ka bapa, sabab boga didikan agama kuat ti leuletik. Eta nu dipikahayang teh kitu. Leres Bu. Leres henteu? Paner teh saeutik anakna sukses. Keluar kuliah nepi ka jadi sarjana, nepi ka bisa jadi pengusaha. Nah, pan secara tidak langsung meakeun harta indung bapa. Rela indungna ngajual sawah, bapana ngajual kebon, jang mereskeun kuliah budak. Keun harta aing beak cek indung bapa, nu penting anak aing sukses. Tapi ketika sukses anakna, mana tata krama ka indung bapa? Masih tetap geus jadi sarjana, geus jadi profesor, geus jadi pengusaha. Begitu datang ka imahna, Pak mau HP budak, ma panggorengkeun sangu. Indung bapana geus karolot dijajah kene. Geus mejeuna euy anakna sukses atuh indung bapana angkat jadi raja jeung ratu, sia jadi pelayan jang. 10-an tahun indung bapa jadi pelayan. Anakna geus kabangun imah mewah. Indung bapana sederhana kene, padahal bisa ngabangun harta bapana nu dibeakeun. Indung narek sholat di kamar mending ngebul, dah keramik nangis bararejat. Diantep eta ku anak nu sukses. Giliran indung na maut, kakarak dikirim keramik ka makam. Anak tolol nu gitu ngaranna. Coba lamun indung na ngagoak di jero kubur. Aing teu butuh keramik ayeuna. Butuh ge baheula keur hirup. Geus maot karak dikirim keramik. Aya nu kitu. Aya nu kitu di dia di nu hadir aya. Pasti nu rumah sama beda kiceupna gitu. Pan karasahan nyakalna mah ayeuna indung bapa geus teu aya nya. Tok salela ieu ka indung bapa mun inget barang beres satahun sakali, sabulan sakali, saminggu sakali, apa sapoe sakali? Jawab. Setahun sekali. Bari rek lebaran eta oge. Minta anakna geuning. Ah mani nih ka Pak Aki ka ditunya.
kirimkeun ieu tah opor entong 3 keureut kupat 3 siki bejakeun ka manini ieu ti mamah ti papah yang lebaran incunan we ini mana bapana deui taung imahna nempo incuna datang mawa rantang Assalamualaikum manini ucu jeung saha ka dieu sorangan ieu jeung rantang aing geus rantang naon jerona rantang deui berarti rantang anakan eta nu bener sia teh nu bener aya naon nih ieu ti mama jang manini lebaran isukan naon ieu naon opor entong 3 keureut kupat 3 siki kumaha ceuk ninina ucu mending ngariweuhkeun bejakeun ka mamah teu kudu karamkin kieu atuh manini mah jeung Pak Aki di dieu jeung Abah bisa lebaran geus alhamdulillah nya ieu ti mama geus simpen di dapurnya simpen mamah jeung papa hirare ka dieuna enjing tos salat Idul Fitri bejakeun ka mamah ka papa ulah beurang teuing kitu nya mohon manini rek kuih nya ke heula bager ucu ka antosan kadang-kadang tamplok ka nyaah kana jadi incu ieu jang lebaran jang bekel jang jajan tuh teu putus ka nyaah indung bapa mah leres teu isuk lagi sholat Idul Fitri indungna nongkrong di tepas imah nungguan anak incu minantu jol mobil Avanza incu na minantu na datang anakna eta anakna nu awewe turun tina Avanza kos nu heueuh ceurik da lebaran inget dosa ka indung magabrug kana lahunan indung ampura nyai loba dosa gawe nyai dihampura aku mage torojol bapan geus kolot mawa tongkat itu cara si nyai eta abah aduh gua abrug dirontok mereka ngageledag bapana Allah teh budak katinihan ku anak naos sehat ampun nyai geus campur ak bae mending ngageledag ge ai mulai lebaran geus dicekek wae lila ceurik timbul lapar mama masak teu mah nyai mama ku bisa lebaran geus alhamdulillah kunaon kitu nyai lapar nyai itu pan di dapur aya rantang ti maneh kamarita si incu ka dieu can dibuka-buka acan mama geus teh hayang barang dahar naon-naon atuh di dahar deui ku nyai atuh heug bae itu geura dari sia untuk sia pan menang manehna eta ngirim coreng jang manehna dahar keneh kupat 3 keureut eta opor 3 keureut entong ya Allah beak ku manehna deui disuruput jeung cairam dikasat atuh jeung rantangna we leg-leg indungna bapana mah ketap ongkoh ngirim aing airat di dapur aya karung 2 numpuk mah itu karung naon bapa maneh kamari geus 2 minggu panen mama boga beas alhamdulillah nyai mama jasi aa gawe can gajihan kabar ge nyieun kupat teh meuli jadi eta teh boga beas-beas acan atuh hayang nyai beas geus tong loba omong taekeun kana mobil ditaekeun 2 karung mah eta di pipir imah recet pan bapa maneh miara hayam aya 5 siki mah atuh nyai hayang pipiaraan di perum di ditu incu emah eta hayang boga pipiaran hayam geus tong loba omong tewak kabeh nu asak beah nu atah digembol rampok si eta mah ridho indung bapak ridho kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa cek indungna cek bapana tong harta entong tanaga entong pikiran bila perlu nyawa dikorbankan demi anak leres daya batas kanya indung bapak ke anak nyawa ge ditarohkeun tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan aya buntuna urang kanu jadi indung bapak mun rek barang beres sok mikir heula pan cieun loba teuing cieun gede teuing aya teu kitu pernah geus teu kudu luak liek beda curiga aya beda tak wajar Rasulullah ngancam moal mere syafaah ka umatna sok sarajan daek ibadah salat fardu sunat teu katinggalieun haji umroh tiap tahun puasa fardu sunat teu katinggalieun tapi di akhirat moal menang syafaah kaula sahabat naros kunaon Gusti pan eta umat Gusti teu rajin ibadah rajin ibadah ngan salila hirupna di alam dunya
sering nganyerikeun hate indung jeung bapakna sehingga maut teu meunang ridho indung bapak. Teu meunang ridho indung bapak sok sanajan ahli ibadah. Nganyerikeun hate indung bapak can keburu tobat moal meunang syafaat. Cirian ku Nabi. Al-aqu liwalidayhi. Jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal meunang syafaat. Hati-hati. Abdoakeun ya orang tua Al-Jabar, Al-Basit sing diberi kekuatan jangan bimbing ya murang kali. Solehkeun ya budak. Ulah rumah geus beres gugur kawajiban encan. Nyunatan anak karak ngawuhkeun hiji syariat. Nu geus diajarkeun ku Nabi Ibrahim disampurkeunakeun ka dieu ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi Muhammad adalah penyempurna seluruh para nabi, para rasul. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul-rasul Allah disampurnakeun terakhir ku syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan hitan teh tadi ge ibadah nu dibarengan ku nyeri. Nyeri kitu asep disunatan nyeri. Buktina naon? Kapok. Hayang-hayang. Atau lamun disunatan nikmat ki emuh katagihan. Ceki emuh inget baheula disunatan nikmat isukan mah nekat ek disunatan deui beak. Ku om teu kabagean. Kabagean profil naung. Budak ayeuna mah teu nyerieun disunatan teh malah dipoto selfie kikieuan. Beda kaayaan nyunatanana jeung baheula ayeuna. Ayeuna mah make disuntik baal heula, namanya disuntik baal untuk menghilangkan rasa sakit. Ketika ditek-tek di kitu budak teu ngarasaeun nyeri da di baalan heula. Zaman urang mah kapungkur teh aya kitu. Nu sok nyunatan teh naon namina teh? Paraji bengkongnya. Di Karawang mah Sukabumi, Cianjur bengkong. Budak ngejebeng meh ngarongkong gitu. Di urang paraji tukang nyundatan budak. Da baheula mah nyunatan budak teh men rejeng we lahun sehat. Daya suntik-suntik baal. Mentah karasa nyerina. Loba budak kayak disunatan kabur baheula mah. Atuh babaturan kuring geus make samping kabur. Da ku bapana diecageun heula bapana hayang kiih ka WC. Dilepaskeun teh kabur. Indungna gogoakan bapana budak kabur. Bapana teh sadar. Luncat teh WC ngudag anakna pohokana calana. Teu dipake deui. Samping digulung-gulung ku bapana bari budak-budak budak. Beunang tewak dilahun, paraji datang geus kolot. Pikun deui. Salah ngodok samping. Kiai mata tangga geus dararatang ngariung budak. Ceuk kiai paparaji dan geus kolot. Abah kawitan ya sholawatna mulai bisi kabur deui. Kiai mimpin ya Nabi salam alaika goak bapana gogoakan bengkong taparaji salah ngodok samping nyai kiai mah nya husnudzon we alus sangka oh tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan tapi lila-lila teu ngarti getih geus ucerat acret budak disunatan teu ceurik budakna kalakah seserian bapana nu ngalahun adu belajar minta tulung eueuh nu nganggap kanyahoana mah geus beres paneuk teu kanana ragrag geblug gede udah eta parajina tah teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo kan eta mah sejenis komodo nyeri disunatan teh nyeri tapi tujuanana rek ibadah jadi can beres itu tugas orang tua sahabat dan nyunatan budak tanamkeun kekuatan agama dengan cara apa bereskeun imanna bereskeun ilmu agamana bereskeun ibadah sok eta nu diheulakeun keimanan karak kualitas ilmu agama nakara kualitas ibadah aku duti leutik asep dages gede gemenan hidung sorangan teu bisa beda pergaulan budak ayeuna jeung baheula mah narurut budak ayeuna mah loba ngalawan mantah kudu dibere didikan agama teh ti leutik mun ek ngabengkokeun awi kudu ti ngongora awi ngora 2 meter lurus dibengkokeun pucukna talikeun kana akarna ti leutik
Kengis kolot yang di ka kebon awi lepaskeun talina pasti bengkok terus salah sababna dibengkokkeun ti leuletik kalawan make tali anu kuat. Jadi ngadidik budak karena agama kudu ti leuletik supaya kuat. Di mana budak nginjak remaja dewasa geus rumah tangga sok sanajan geus lepas jauh ti indung ti bapak eta budak moal ngalawan pasti tetap tunduk ka Allah ka Rasulna tetap patuh ka indung ka bapana sabab boga didikan agama kuat ti leuletik. Tapi coba-coba ngadidik budak karena agama geus dewasa ngalawan sarua jeung ngabengkokeun awi kolot ngadadak awi kolot bengkokeun milu bengkok nama kan kadang-kadang belah awina ngabetrik karena tarang nu ngabengkokeun eta ngadidik budak geus dewasa teu ngalawan yang salat heula ngalawan dah batu kitu salat mah langsung ulin ulah kan nyeri hate indung digitukeun saura jeung ngajepret eta budak ka indung ka bapak dileleutik. Nu katilu aya kategori ibadah nu dibarengan ku nikmat langsung. Naon neng sipa nikah. Neng sipa Agus nikah mah ibadah nikmat. Bahkan yang menyebutkan budak santri di dia spesial nikah mah. Kategorina ibadah spesial. Lamun nyarios spesial sok inget kena martabak. Aya martabak spesial pakai telur. Aya di martabak spesial rasa kacang. Nah, nikah mah eta ibadah spesial sih pak pakai telur kuno nini seri kuno terus nu ngarti wae nini itu Agus nikah mah ibadah spesial rasa kacang martabak. Jadi nikah kategori ibadah dibarengan ku nikmat cocok jeung kalimatna nikah NIKAH enna nikmat na istuning kana karasa na aduh na haneut atar kumaha nikmat panganten ho segelis digelis geus kasep di kasep disandingkan di kursi pelaminan bagaikan raja dan permaisuri sehari dihiasi berbagai macam warna bunga tinggal itu sinir kuno qasidah geuning emake lagu jang panganten duhai senangnya penganten baru. Tak itu atuh bantuan kamarana backing vokal teh. Duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru. Nikmat panganten aya lagu nanti baheula eta mah lagu panganten di zaman can aya hadroh marawis can aya urang keur leutik ka baheula di lemur sok lalajo nu maena ibu-ibu geuning alatna gede baruleun zaman jadul baheula pukulan ge variasi baheula mah kitu we timimiti nepi ka anggeus pak brung brung pak brung pak eta we lagu ti jauh ti yadana nu nyanyina teh biijah kecerekna biit toh dikabarareuh leungeun biit toh da kecerekna beusi eta lagu teh yadana dan brung pak kitu we teu mimiti nepi ka anggeus beres yadana hamawi lagu kadua hamawi ya mis nah kitu keur leutik sok lalajo kadedengekeun wae eta teh aya lagu baheula sok diheureuy-heureuy ku barudak lagu qasidah ya kadal haram atuh heueuh kadal mah haram komo deui orai kadut atuh heueuh teuing barudak baheula heureuy abdi rombongan qasidah ti Sukaresmi teu baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone aya nini-nininya Rolling Stone leungit tagoni genjring datang rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasik mulai terkenal kemana-mana kasidah seni pukul dua poe kuring latihan eta ka muncrat nakol
Leungit rebana datang cerawis. Hah? Oh emak geuning geus kolot teh dia mah. Emak rawis. Bododak santri mun latihan alatna baruleud laleutik. Enak kol sadaek-daek ka mana-mana kadenge. Eueuh opak kadenge na. Eueuh opak ai gemblong, eueuh opak ai gemblong, eueuh opak. Empingnya cucur kadenge na teh. Meureunan ai kuring balik caramah jam 2 jam 3 Janari karak datang budak santri di imah sok hararudang muka bagasi mobil sok aya gardus berkat tilu kardus berkat tinu hajat di panitia biasana kitu kimu biasana urang mah ulah ninggalkeun adat kebiasaan sok rocet tarkul adat ada wah eta keteranganna. Ciri khas eta mah. Ciri khas balik ngaji mawa berkat. Jangan dilupakan. Sebab trauma pernah kejadian. Uring balik ceramah teu babawaan. Keur capek datang ka imah dipitah ku pamajikan. Jalan-jalannya. Jalan-jalan ceramah neng ceramah. Uring teu mau berkat panitiana pohoeun. Kurang kumaha kuring ngajelaskeun. Terus mah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan harita jadi peringatan daripada balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung nu hajat demi kardus nah eta hampura kieu hampura ulah dianggap euy oh siapkeun teh siapkeun maksudna kitu sok pohoan nu hajat masuk pohoan mobil belah ditu kimuh tadi aya belah ditu kudu dibejaan aya panitia teh nyahopan berkat kuring dititah kuno hajat anak buahna ieu teh cenah berkat ya anterkeun mobil kuring ngarendeng jeung mobil kuwu ternyata diasupkeun mobil kuwu sambutan 10 menit menang berkat 3 kardus aing ceramah 2 jam lengoh kejadian trauma deui wae. Aing geus ka jalan tol karak kuwu nelepon, besok ngaweaan. Sampai mana? Jalan tol Pak Kuwu, coba tingali di mobil eta bagasi aya kardus, tingali. Teu aya Pak Kuwu. Kunaon kitu? Ieu dina mobil abdi cenah kardus 3. Atuh kanggo Pak Kuwu sanes. Maksudna dina kardus aya namian mubalik. Kuring ngaku nu aing kunaon make dibawa ku sia jeung ku atuh dijajabkeun ulah geus jauh hari pagi gantian siap tapi ka ayeuna ku jadi CS ayeuna teh mun ngaji ka wilayah manehna belah Majalengka teng sok naik cukup ulah dibahas arek aku aya cegah hadir di hareup rampok kardus aing tanu hadir rampok kardus sambutan menang kardus 3 ceramah henteu tapi aya wasilah eta jadi CS aing Majalengka dan kuwu ieu lain kalak amprok ieu mah tapi teh lamun aya patukeun mah awas subhanallah. Das ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nikah teh ibadah nikmat nikahun nun kaf alif ha nun mustaqula makana kalimat nikmatu minallah nikmati Gusti Allah. Setiap datang nikmat gancak jawab ku syukur Allah mere peringatan surah Ibrahim aya pelajaran nu diasongkeun ku Allah ka hamba-hambana 2 pelajaran ti Allah. Bismillahirrahmanirrahim wa id ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid wallahu a'lam bimaradih. Pelajaran kahiji nu diasongkeun ku Allah ka hambana tentang janjina Allah pikeun sapikeun jalma nu syukur. Sanu syukur karena nikmat kami pasti bakal ditambahi janji Allah moal sulaya. Tapi ingat nu kadua aya ancaman. Pikeun sapikeun jalma nu kufur. Jeung lamun anjeun kufur karena nikmat kami saur Allah, azab siksa kami ka cida perihna.
Sebagian ulama yang nafsirkan kafartum tidinya teh ay tabdilun nikmah bil maksiyah. Ngaganti nikmat ku maksiat. Diberi fasilitas hirup ku Allah, maka eta fasilitas hirup ti Allah lain dipakai ibadah, lain dipakai ngabdi ka Allah, malah dipakai maksiat. Adzabi lasyadid. Siksa kaula ka ceda perih. Lamun dikait-kaitkeun komo jeung ayat nu sejen dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Liudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un wallahu a'lam bimuradi. Terjadi kerusakan daratan, lautan, musibah di mana-mana. Itu gara-gara ulah tangan manusia itu sendiri. Di dia meureunan aya ancaman tadi teh Allah. Berarti turunna musibah teh aya nu ngondang kitu meureunan. Nya nu ngadamelna Allah, nu ngagerakeunana Allah, gunung ngabeledag Allah nu ngagerakeunana. Can pernah aya beja sugan insinyur di gunung keur ngompak gunung. Meletus gunung meletus gara-gara dikompak. Cai laut tamplok ke daratan jadi tsunami. Allah nu ngagerakeun. Can aya berita sugan profesor di tengah laut ngobok cai laut, tsunami. Ae profesional leg-leg teri perina segede salon. Allah yang bikin. Tapi semuanya ada yang ngundang. Contoh budak leutik adi lancek ribut adina ceurik. Bebeja ka bapana, cek bapana kunaon jang ceurik. Dicabok Pak, kusaha? Ku si AA. Nah si AA make nyabok. Nya HP si AA dicepeng ku ujang rag-rag kana batu belah. Nu nyieun cabokan lanceukna, tapi nu ngondang cabokan kalakuan adina. Nu ngadamel sadayana kejadian ya alam Allah dengan kekuasaannya, tapi yang ngundang ini kejadian perilaku manusia. Itu aya nu ngondang. Entak ingat sejarah sering disampaikan ku Sim Kuring, bacaan sejarah riwayat Sunan Gunung Jati. Ceramah di peureun santri-santrina. Dina hiji waktu ieu negara moal eureun ditegor ku rupa bencana musibah. Lamun nu ngondang musibah geus araraya di Indonesia. Saha seh nu ngondang bencana hiji geus loba sombong jelema ka Allah, poho ka Allah. Ngangkat besi mah bar 50 kilo diangkat ku leungeunna kuateun, ngangkat bea sakarung kuateun, tapi loba jelema ke di akhir zaman teu kuateun ngangkatkeun leungeun, bari teu kudu moal besi 50 kilo, teu kudu moal bea sakarung, ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, subuh 2, geus loba jelema teu karuateun. Geus sombong ka Gusti Allah. Sahadai saya ngondang bencana di Indonesia, di mana loba pemimpin sarakah ka rakyat. Awas, memang geus terjadi nu ditewakan asup ka KPK gitu. Gara-gara kadedemes ku dunia. Teu mikirkeun ieu duit saha men sikat bae geus beunang ngapan wirang anak keluarga wirang. Terus encan salamet engke meureunana. Lamun cilaka hukuman dunia teu beres, di akhirat anu paling parah. Di dunia ke pengadilan bisa nyewa pengacara, tapi di akhirat reksa pengacara nu dibawa. In kana khairan fa khairun wa in kana syarran fa syarrun. Kecuali eta. Lamun boga pepelakan alus bakal jadi pengacara urang, lamun pepelakan goreng jadi penuntut umum, hati-hati. Sade nu ngondang musibah di Indonesia Syekh Sunan Gunung Jati, lo baca jelema geus ngahina kana amalan-amalan ibadah ulama saleh. Isi nyelap di lemur urang anu teresep muludan cicing. Teresep paengan ulah kang ngaharamkeun kanu resep. Eta we sakitu. Silakan beda pendapat, tapi tolong mampu saling menghargai. Supaya Islam dengan Islam yang lain tetap kuat dalam silaturahmi. Eta. Pernah Kang muludan, ujang moal Kang. Abdi keur kuliah teh diajarkeun muludan, nya teu naon. Ujang rek ka mana? Abdi mah di bumi we Kang. Bade tadarus ngaos Quran. Saya ujang tadarus ngaos Quran. Jadi berkah ya lembur. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun abdi. Atuh Kang Haji lu bade muludan didoakeun sing kengeng ilmu nu mangpaat. Amin jang. Doa doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam. Semampu saling menghargai perbedaan. Pada ieu mah lain, resep geus ngahina ti heula. Ka mana? Muludan. Eueuh teu dituna. Naon muludan rajaban hawal. Eueuh teu dituna. Sok nyelap nu karar itu teh aya jelema. Terus mah urang mah cicing bae. Karawang ge nyelap begitu. Kang Haji rek ka mana? Rajaban. Teu dituna Kang Haji. Kuring mah teresep dikitukeun pan sok ngalawan. Ngomong naon bieu ente?
nya rajaban eueuh teu dituna ka aya iraha teu ditu ngahulang digitukeun kan maksudna naon kan aya maksudna naon tadi nya rajaban eueuh teu dituna heueuh aya iraha teu ditu panggih jeung saja di ditu mawa naon sia teu ditu iraha sia rek ka ditu deui mungkin liur eta jelema digitukeun kok Kang Haji jadi kitu kok ngana sia kitu atuh lamun mung di kitu-kitunya ulah kitu tah kitu naon teh kan eueuh ti dituna terus ya iraha ka ditu ge henteu sia teh peringatanna mah geus aya mungkin jadi masalah perayaanana eta dan Nabi can pernah ngarayakeun rajaban can pernah ngarayakeun muludan make teh panggung sound system can pernah can aya bacaan sejarah Nabi nyewason ti mana can sewaan ngan peringatan geus aya beda gitu perayaan jeung peringatan atuh beda dua kalimat berbeda setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan sekadar peringatan macakeun sejarah tarikh Nabi jadi nilai peringatan yai beres salat isya ngajak ka makmum hei jamaah ulah ka Ararwi baturan kuring di masjid 10 menit aya naon bade macakeun sejarah kelahiran Nabi niat ngagungkeun maulid Nabi beres tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan teu kudu riweuh mamoal tenda ka jero masjid keurin-keurin sedangkan menceritakan kelahiran Nabi tos aya ti dituna teu bid'ah Nabi mah sering nyeritakeun kelahiran nana nyarioskeun perjuangan keur kecilna masa kecil masa remaja sehingga sahabat tuh nggak bosan mendengarnya semakin bertambah cinta sahabat ka Rasulullah jeung hebatna maulid Nabi ya hebat mun film di syuting heula karak aya film ieu mah hebat tanpa di syuting film geus aya naon maulid Nabi na can lahir tapi tos seueur nu nyaritakeun bakal maulid Nabi Muhammad SAW Nabi na can lahir tapi geus aya nu memperingati bakal maulid Nabi geus aya nu memperingati maulid Nabi secara tidak langsung Nabi Adam sok aya atuh sababiah ditampi tobat Nabi Adam saperih riwayat njelaskeun tina asbabun nuzul surah ayat fatalaqa adamu min rabbih kalimatil fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim wallahu a'lam bi muradi sabab wasilah Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW nya Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunya gara-gara kakhilafana diturunkeun di But baheula mah But ayeuna India Siti Hawana diturunkeun di Jeddah pajauh sujud Nabi Adam leluhur batu ngampar luas bari ceurik balilihan nyuhun ke dihapunten teureun-eureun lambaina Nabi Adam garing-garing ngabaseuhan ku doa istighfar Nabi Adam Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin terus dibaca salami sabaraha tahun 100 tahun sujud Nabi Adam bari nangis bari maca Rabbana zalamna anfusana 100 tahun lami-lami penasaran cek Nabi Adam istighfar dibaca terus tapi can aya tanggapan ti Allah can aya jawaban buga Nabi Adam tina sujudna berai socana bentak ketika nelek-nelek ka luhur langit ternyata aya kalimat begitu indah digulung ku cahaya kemuliaan bari dibaca eta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah protes Nabi Adam ya Allah ya Rabbi sembarangan makhluk nu namina Muhammad pasti eta makhluk Gusti nu paling mulia sabab ngarendeng caket serang nami Gusti saha eta Muhammad ya Allah Allah nu ngawalar ya Adam ismun min asma'i auladik Adam ieu nami putra turunan anjeun manusia ya Allah ya mulia banget can digelarkeun dohirna ka dunya namina tos disiapkeun inilah manusia yang paling aku cintai insyaallah Allah maka Allah miurang ka Nabi Adam ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu Adam menta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka ku kaula dihampura kakhilafan anjeun sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun secara tidak langsung inilah asal muasal ayeuna parentah tawassul Allah nu miwarang Nabi Adam nuti paytun tawasul Nabi Adam kumaha cek Nabi Adam ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad antaghfir li hadzal walid ya Allah abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad hampura abdi nu jadi bapakna maka Allah nampi kena tobat Nabi Adam sebagian ulama tafsir nyarioskeun
tobat Nabi Adam tawasul ka Rasulullah sampai ditampi ku Allah, itulah asbabun nuzul dina ayat nu diturunkeun ku Allah, fatalaqqa adamu mir rabbih kalimatun fataba alaihi innahu huwat tawwab. Nabi Nuh tawasul, Nabi Muhammad can digelarkeun ka dunia tapi Nabi Nuh geus nawasulan nami Rasulullah. Ketika diutus Nabi Nuh ku Allah pikeun ngancurkeun raja dolim di zaman Nabi Nuh, aya raja dolim ngaranna Daromsil bin Pumel, tentarana 200 bersenjata kumplit. Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina, kadoliman si Daromsil ancur ku Nabi Nuh ku salapan santrina deui. Gara-gara naon? Gara-gara Nabi Nuh dipiurang ku Allah ancurkeun si Daromsil kadolimanana. Cek Nabi Nuh ngancurkeun ku Gusti, abdi mung salapan urang santri jeung abdi jadi 10. Daromsil tentara bersenjatana 200, lungsur malaikatna Allah. Ulah hariwang Nabi Nuh ancurkeun ku anjeun ngan memeh berangkat baca eta kalimat dina dampal panangan anjeun anu katuhu, dibuka ya kalimat doa dina dampal panangan Nabi Nuh, ilahi as'aluka antan surani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikati Rabbi, hei malaikat Allah, binuri Muhammad, ya nur Muhammad, sah Muhammad. Nami malaikat marina malaikat muqarrabin apa malaikat rohaniyun? Saur eta malaikatna Allah, sanes nami malaikat nami jalmi anu bakal dipilih ku Allah jadi pemimpin umat akhir zaman nu paling dipikanyaah ku Allah. Ngajerit maratan langit ngocek maratan jagat Nabi Nuh, ya Allah ya Rabbi, panjangkeun yuswa abdi hayang jadi umatna. Seorang pangkat nabi, pangkat rasul mendambakan ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Pan Allah memeh niptakeun makhluk nu sejen dipayun ku Allah diciptakeun teh nur panginten eta. Ketika Allah tas nyiptakeun nur cahaya, Allah ngadau, ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya, kalau nyiptakeun anjeun jeung mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres nyiptakeun nur Nabi Muhammad, namanya Allah nyiptakeun arsy, lauhil mahfud, qalam, dicipta tina nurna Nabi Muhammad. Can lahir tapi geus aya nu memperingati maulid. Ieu hebatna Nabi Muhammad. Ngan dirayakeun nama anyar gitu disebut bid'ah, tapi bid'ahna mah mudah ieu mah. Muludan rajaban mah mahmudah, kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fa huwa minal bid'atil mahmudah. Setiap perkara nu tayati nabi, tayati rasul tapi teu bertentangan jeung Quran, teu bertentangan dengan hadis, teu bertentangan jeung ijma ulama, eta disebutna bid'ah terpuji. Dalebetanna nama sae pengajian ngagungkeun nabi, ngabuktikeun cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi cek Sunan Gunung Jati geus loba jelema geus ngahina kana amalia para ulama saleh. Pantas bencana dararatang. Sadeui Syekh nu ngondang bencana loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian. Sadeui nu ngondang bencana loba jelema masih kena resep ngasupkeun barang-barang riba kana jero beuteungna. Geus araraya eta teh nu ngondang. Ngan di banda datang we bencana diturunkeun ku Allah eta musibah kabagian sarere. Satu makan nangka semua kena getahnya. Makana teu habis pikir lamun anu diomongan ku kiai ngalawan masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datang musibah sarerea kabagean tuh gempa di NTB dan nu mararaot jelema doraka wungkul punten kiai keur salat di masjid naot katinggang ku bangunan masjid gara-gara gempa na eta tuh tsunami Banten Selat Sunda na jelema nu doraka wungkul nu mararaot punten aya santri jadi korban. Datang musibah gini teu pilih kasih. Can pernah aya tsunami musyawarah. Bukan cek tsunami belok ombakna belok itu imah kiai liwat. Henteu imah kiai ge beak kabawa ku tsunami. Untung kiai na salamet. Naik tangkal kalapa. Kolor kiai. Ini sampingna kabawa ti heula merosot. Untung kolor pageuh. Coba lapun jeung kolorna ka bawah mo. Kamana hiber eta. Berkutut. Satu makan nangka semua kena. Makana ieu pengajian sing jadi benteng khusus jang desa urang sing jauh tina balahi. Amin. Khusus jang nu halal hadir sing ditebihkeun tina babah tina balahi. Amin.
Ya Allah ya Rabbal, maka sok neng beger gelis panganten rumah tangga anjeun teh aya niatan eusian kula bersyukur kana nikmatna Allah supaya ditambah-tambah eta kanikmatan jeung kabunga ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu kadua aya kaf tina nikah teh neng Sifa, naon aya kaf di mustaq ulama kana kalimat karoha. Naon karoha teh? Bingung, riweuh, susah aya dina rumah tangga. Lain nyingsenan panganten lain, namun neng Sifa teu percaya dina rumah tangga aya riweuh, aya bingung, aya susah, sok ku neng Sifa teroskeun ka panganten kelas berat tah. Ngomong ini mah kelas berat pisan eta. Leres ibu leres. Lain bungah wae aya bingung, aya susahna, aya riweuhna, aya survei membuktikan Sifa. Jadi ungkap di TKP langsung bahwa dina rumah tangga aya bingung, aya susah. Ayeuna mah moal wakamengih bingung susah moal panganten. Keur ngarep-ngarep ayeuna teh. Nu tadina haram jadi halal keur nikmat. Komo Agus, wah. Agus teh geus bebas rek mamoa Sifa ka mana-mana, kanu poe, kanu caang, kanu jauh, kanu deukeut, bebas. Agus peuting rek ngendong di neng Sifa di imahna moal ditilang ku kimu. Sabab Agus geus resmi boga surat-surat kepemilikanana. Ditanda tangan hareupeun wali saksi nuju akad nikah. Ulah leungit eta surat Agus, awas. Eta surat resmi kepemilikan Sifa. SIM, STNK, BPKB, ulah leungit eta. SIM surat izin mondok. Berarti Agus ngendong di imah Sifa bebas ayeuna mah. Buka dua STNK surat tanda nurunkeun kolor, komplit aya di dinya. Nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok. Resmi ayeuna mah Agus teh boga motor jabrig ayeuna mah. Atuh ya Allah. Tapi ingat aya riweuh Sifa. Cek neng Sifa, Kang Haji wartosan di mana atuh aya riweuh rumah tangga bijilna tina naon? Ya Sifa kupingkeun, bijilna rumah tangga jadi riweuh biasana ku masalah rumah tangga anyar kene masih kena loba duit dahareun loba keneh pe ka ditu geus dilageus. Diuji ku Allah hirup di dunia ngadadak sulit neangan rezeki. Lamun pamajikan teu solehah bahaya. Bisa perang terus-terusan awet rajet salaki balik di mana-mana teu barang bawa lengoh pan nyengsol nalawang pantau bibir pamajikan tung kripit ahai urat bawang bibir nyungcung teu boga duit ka salaki ngajak perang. Aya ibu-ibu nu kitu eta geus aya deui wae kumplit di dieu ti mimitina badan. Makanya jadilah istri yang solehah Sifa. Kumaha Kang Haji istri solehah? ISTRI, na iman anu kuat. Insya Allah didikan ramana didi iman kuat Sifa. Duka dua S istri, S na sabar, selalu menerima apa adanya. Ada uang abang sayang, nggak ada uang tetap abang disayang. Turutan Siti Khadijah teladanan ibu-ibu eta. Siti Khadijah teh jalmi kaya, pengusaha sukses di Mekahna baheula. Tapi rela ngorbankeun sadena harta dianggo berjuang agama. Diuji ku Allah krisis moneter berkepanjangan, disabotase, diboikot ekonomi ku Abu Jahal. Dikata ya tuangan leuteun di bumina rumah tangga sareng Rasulullah. Rasul senyum ningali Siti Khadijah teu tuang teu leueut ti enjing sampai ka perkiraan tabu 8 tabu 8an enjing. Saur Siti Khadijah, Gusti ai Gusti teu tuang teu leueut. Abdi ge sami tapi abdi tos niat saum. Pan saum ge kudu buka puasa engke. Mentara ieu teh tuangan leueuteun widian kaula ningalikeun kewajiban kaula ayeuna. Naon Gusti? Kasbul halali wajibun. Nean kasab dina halal wajib hukumna. Doakeun kusalira supaya kaula hasil milik rezeki. Rasul keluar. Sonten mulih, lengoh teu cacanakan teu hasil. Tapi Khadijah tetap senyum. So Rasulullah, kunaon anjeun senyum? Padahal kaula apal, anjeun ngarep-ngarep kaula datang bawa hasil. Sedangkan kaula lengoh teh hasil tapi anjeun tetap senyum. Aya naon anjeun geulis? Saur Siti Khadijah, Gusti abdi mah senyum teh bingah ningali caroge abdi anu paling dipikat cinta ku Allah na ya Allah tiasa mulih deui aya payunan abdi ayeuna. Tapi kan anjeun lapar teu tuang teu leueut. Gusti pan abdi tos niat saum teh enjing oge. Gusti saum atuh kaula ge saum. Urang saum sasarengan. Eta bojo soleh. Salaki balik di mana-mana lengoh teu hasil ngajak puasa lain ngajak gelut.
bapak dikitu-kitu pamajikan? Sering diajak puasa maksudnya. Dan pernah paling gak nempo salaki lengoh nyengsol di lawang panto, salaki assalamualaikum terjawab acan malah ngagerewek. Nah aing mah curiga pasti teu hasil deui. Cek salakina naon ieu teh ancan diuk-diuk acan lah meni loyo pasti teu hasil. Nya kumaha atuh nyai da ikhtiar mah geus da ku kiai ge dibejaan keur ngaji wajibna mah ikhtiar. Hasil jeung henteu mah pasrahkeun ka Allah. Sabar atuh nyai sabar. Tah akang besi lapar di dapur aya goreng sabar. Sabar digoreng besi eta. Salakina mungkin nafsu cek salakina kawalat tong ngomong gitu. Tah Kang sakalian cocolkeun kana kawalat. Kawalat dijieun lalab besi eta. Atuh salakina nafsu. Geus hayangna naon atuh ayeuna mah? Geus main capek teu mah duit, hayu di black butut di sada wae. Deuk pamajikan Kang mikir urang teh puluhan tahun rumah tangga meni eueuh kamajuan, salakina ngoreja tadi atuh ngomong hayang maju meureunna aing neangan roda naik sa didorong ku aing ka Raja Galuh. Lain kitu Kang nempo batur mah rumah tangga tuh imahna mewah, mobilna, motorna bahkan emas kongkorong geulangna ge. Tadi keur ngaji ibu-ibu tadi gigireun tah ibu-ibu neka bongkok kunaon emasna Kang 6 kilo. Eta mah ngajina teh nempuan emas batur panasan jelemana deui aing mah boro-boro emas cek salakina geus hayang naon ayeuna pisah we Kang ayeuna mah alus pisah balik ka kolot maneh kitu balik hari budak bawa aing teu ngajuru. Atuh salakina mah teu ngajuru. Ya harta naon aing teh bogana naon aya hau hiji-hijina bawa gemol sakalian jeung hau teh ditu hari imah bawa imah ya akang cicing di mana aing milu atuh aing ngabring kabeh mah lain ngusir ngungsi ngaranna. Awas ibu entak ieu neng Sipa sing solehah sabar menerima apa adanya. Ada uang abang saya, nggak ada uang tetap abang disayang. Tapi Pak Kubu tadi laporan Pak Haji da ibu-ibu orang dia mah alhamdulillah bala lager ka carogena keur loba duit mah cenah kitu. Salah kira keur loba duit kumaha keur bangkrut dasar wajeng urang Cikampek. Ngomong ngadenge harga nararek bibir pamajikan mari lu naik. Mun salaki duitna carang ka salaki wung wang di dapur meuni trong trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit bari gutak di takbirit tengah bibita sayang berit. Kupingkeun ibu-ibu kupingkeun. Jagalah suami jangan kau sakiti, ridhonya suami ridhonya ilahi. Jagalah suami jangan kau sakiti, marahnya suami murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing, mending buka aku tangjeng samping songkeun tuur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung dan nu ngora geus melendung. Cek ibu-ibu eta mah salaki cekekeun jurig. Doakeun carogena sing saroleh. Amin. Ya Allah ya Rabbal IST-na istri solehah tawadu rendah diri handap asor. Siti Khadijah ngobrol sama Rasulullah tewantunen ngaluhuran suanten caroge. Gelis kada sakedap labbaika ya Rasulullah. Pamit teu ngarepotkeun hoyong pangnyeduhkeun cai susu kaula mangga didamelkeun ku abdi antosan sakedap. Ngeuna basana lemah. Beda jeung Khadijah. Beda deui lah jeung Khadijah Majalengka. Salakina gogoakan nyai pangjankeun kopi torojol tidak perlu ngajingjing termos. Gelas sendok guburageun hareupeun salakina jieun ku sorangan. Ulah manja hirup teh. Tah termos, tah gelas, tah sendok, tah gulana tah. Salakina kopina mana kerok beheung sia. Astagfirullahaladzim. Rek maehan salaki teh. Lain ngopi ngadaki aya kitu.
Situ Khadijah tawadu pami ngobrol sama Rasulullah teu wantun netep wajah caroge tungkul. Ibu sok tungkul upami mayun caroge. Kumaha atuh? Tangga panon bijil ciduh muncrat. Beka pingsan salakina ciduh pamajikan bau de zigong. Tak wih ngaos so kayak praktek di bumi tungkul kita. Cek carogena. Hasil ngaji. Nilep angkat ke carogena leuleus deui. 3 kali diangkat leuleus salakina keluar nyokot awi diganjel. Tawadu rendah diri handap asor ulah camplah. ISTR erna istri solehah ridho diatur ku salaki selama eta aturan teu nyimpang tina aturan-aturan Allah. Kamana neng ka tetanggi biasa sok silaturahmi ngobrol heug ku diizinan diridoan salila eta obrolan jadi ibadah. Tapi lamun geus ngobrolkeun batur ngagosip gibah namimah nyeun fitnah mending neng we ka bumi tadarus. Kamana neng ka warung asa kedap balanja pan itu cengek teh kanggo nyambel tutup aurat singrat. Hebat aturan nu dipikarido ku Allah. Ridho diatur kitu. ISTRI ina istri ina istiqomah dina ibadah. Insyaallah daya pendidikan agama na kuat ari istiqomah duanana amin. Teu cukup istri solehah, suami harus soleh. Mana suami soleh? SUAMI, suami S-nya sajaah, gagah. Salaki anu soleh teh salaki anu boga wibawa, mampu ngabimbing pamajikan. Kan loba lalaki teu boga wibawa ditutunjuk ku pamajikan malah ngompol. Kalau ka pamajikan anu galak. Akang mah pokona cicing di imah. Budak asuh ku akang. Nu nyeuseuh akang, nu ngurus imah, nu ngepel, nu masak akang. Nyai ka mana? Abdi nu ngojek. Astagfirullah. Bahaya. Wis pamajikan nongkrong di terminal digugulung ku lalaki sejen. Salakina teu wani ngageunggeureurkeun. Maaf, dayus lalaki kitu teu boga wibawa. Sedengkeun jalma dayus boro-boro ngambeus singit asup surga, ngambeus singit surga diharamkeun ku Allah. Lain gagah dina fisikna wae, aya kana fisik mah katingali Agus panganten lalaki. Fisikna mantap Agus, gagah. Bahkan cek kuring termasuk kategori Agus mah Suzuki Vitara. Sungguh-sungguh laki-laki, vitalitas tiada tara. Mun Asep Mubarok Suzuki Katana. Sungguh-sungguh laki-laki kalau tampil di kasur tidak mempesona. Tak kuring mah buru-buru sok lompat ka warung bi acah meuli kuku Bima. Non kuku Bima kurang kuat bini marah. Itu Agus. Tapi ulah nurutan orang Karawang. Rek sosonoan salakina meuli kuku Bima, pamajikanna meuli sare rapet. Memeh salat Isya diseduh make cai termos supaya beres salat Isya haneut-haneut memeh sare bisa diinum. Salakina balik di masjid beres salat Isya gura-giru asup ka kamar 2 gelas jamu-jamu. Salakina salah nyokot gelas. Malah gelas nu pamajikanna diinum ku salakina sari rapet. Pamajikanna nginum kuku Bima. Atuh rek sosonoan teu jadi. Rusuh di jero kamar. Pamajikanna nu ngadadak hareuras teu pararuguh gara-gara kuku Bima. Salakina ceurik nepi ka isuk. Rapat teu bisa ki. Ih amit-amit. Awas. Agus ulah nginum nu kitu ulah awas. Bisa patukeun gelas ulah. Urang mah wudu nu diajarkeun ku Rasulullah, memeh sare jeung pamajikan wudu. Ameh dibere kekuatan ku cai wudu teh eta berkahna. Jeung sarena menang ganjaran syahid. Di mana boga anak turunanna berkah sabab dimimitian prosesna ku suci heula wudu. Al wudu qabla naum fa huwa indallahi syahidun. Eta pernah ibu diajak sare memehna diajak wudu ku caroge pernah teu? Pernah teu Bu? Jujur jawab. Atuh sia non wae pepen. Memeh sare udud we udud. Mereka mulak di jero kamar. Ya Allah, ari hayang boga anak soleh, ai carana salah. Boro-boro wudu ieu mah memeh sare yang ngandog bebek. Atuh budakna lahir jadi maling entong. Ari hayang boga budak soleh, cara salah. Boro-boro wudu susuci yang balik ti sawah. Balik ti sawah men, bajleng we ka jero kamar. Pohodoran pacul ka bawah nyelap. Budak lahir jadi heuras beheung. Nah asa teh nyambung.
Udah lucu. Carana nu bener atuh. Saja gagah. SUU-na uswatun hasanah. Suami yang soleh adalah suami yang mampu menjadi teladan bagi istrinya. Punten Pak, hei, hayang tegaduh istri solehah Pak, hoyong teu. Syaratna bapak nu janten carogena kudu jadi contoh soleh ti heula. Hayang teu dimuliakeun ku bojo, hayang teu. Bapak nu kudu ti heula ngamuliakeun ka bojo. Tenang Bu, tenang dibelaan, tenang. Kunaon Siti Khadijah bahasana mulia, sabab Rasul dengan mimitian nyontoan mulia. Manggil ka bojo, ya Humairo, bunga mawarku cantik ka dia sekedap. Ibu pernah digitu-gitu teu ku caroge. Tuh, dendamna ka ciri tuh. Ieu mah yang dimuliakeun urangna mere contoh teu bener. Meunah we ka pamajikan manggil sembarangan, jenong. Pamajikan lebih kasar ngajawabna. Naon jebrang, astagfirullah. Wajar lah. Da urang masalaki pemimpin, istri rakyat. Maaf. Yang boga rakyat soleh, pemimpinna kudu soleh ti heula urang jadi contoh pikeun anak pamaji. Eta mantak wayahna ya. Jadi suami yang soleh, yang berwibawa, yang jadi contoh bagus bagi istri dan anak. SUA-na suami amanah, penanggung jawab. Cilaka jeung salametna dia neng Sipa dina leungeun Agus sabab tadi geus serah terima jabatan. Kieu muh ka Agus terima jabatan. Mitoha kieu muh teh mimiti tugas habis. Agus jadi minantu, mimiti nampi tugas. Cilaka jeung salametna ieu Sipa aya dina leungeun Agus. Agus teh geus diangkat ku kieu muh teh jadi nakhoda. Ditah mawa kapal pesiar penumpangna hiji saha Sipa. Ek dibawa ke mana eta di tengah samudra kapal pesiar Sipa teh ek dibawa ke hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah. Ngan loba tantanganna di samudra. Jadilah nakhoda yang bertanggung jawab kepada penumpang sampai jangan celaka, apalagi sampai terpisah. Sampai ke tujuan sana, pulau Sakinah Mawaddah Warahmah. Besianana ku nakhoda anu amanah, bertanggung jawab. SUAM, emna suami mawaddah. Suami yang mencintai istri dengan cinta sejati, bukan suami yang sering membelanja istrinya dengan rumah mewah, emas intan berlian lain, tapi suami anu cinta sejati ke istri, mampu jadi imam pikeun istrina dina ibadah. SUAMI ina istiqomah dina ibadah. Duana na istiqomah, insyaallah rumah tangga na barokah. Sakitu mudah-mudahan emang manfaatna geus kabablasan naikna peuting teuing kuring balik jauh. Biasana jam 11:30 beres kuring jam 11:30. Itu kimu resikona penting teuing. Capek jauh balik. Moal kaubaran ku kardus. Keueuh nyeri awak mah dipencet, lain dipencet ku budak santri, lain ku kardus dipencet teh lain. Nah, kardus ongkoh butuh. Bisa jadi pertanyaan. Kimu bingung. Alhamdulillah. Bapak dulur jeung kuring tadi ka Sindang heula, da posko di Sindang di tiap jalur ka dieu ka siapa? Ata esa. Mun Sindang toko cet. Di tiap jalur ka dieu ka dinya. Alhamdulillah jadi sababiah jeung kuring nambih guru, nambih sepuh, nambih dulur di dieu. Dulur kuring sepuh-sepuh jeung kuring di dieu aranaya. Alhamdulillah sing paranjang yuswa sadayana. Mudah-mudahan dina hiji waktu sing biasa pendak deui. Kajal kelawan sehat walafiat ya. Ibu pernah kasih Cikampek teh aja pasok kalangkungan mah nya. Kurang maka kim kuring mah keluar tol na tol Cikampek Dawan. Kali hurip pupuk kujang kadinya. Di tol lampu merah, kujang ke kanan. Aya mall Cikampek paling 200 meter belah kanan jalan aya Bank Mega. Tah lebet ka bumi kadinya ka lembur sim kuring. Namina Kampung Sentul. Paling tigang jalan raya kalebet ke bumi teh 100 meter lah. Dan ningali bangunan 2 lantai, seueur pantuan, seueur jendelaan. Kita masa sekolah. Dan imah kuring yang naon loba teuing panto. Di sekolah 50 meteran lah. Bangunan 2 lantai ya Cetejo, aya Pajero, aya Mercy, mobilna eta imah Haji Sanusi. Lain imah kuring lain ho, keh heula dengekeun heula. Ti imah Haji Sanusi. Paling 3 meter lah. Itu bisi kasasar di Cikampek. Beloklah ke kandang Asyabu Barok. Mudah-mudahan sing panjang suasana.
Bunga enjing ka Jampang Sukabumi bios teu naroskeun ge wih ti Jampang Sukabumi langsung Brunei Darussalam upami anu ngondang nya itu aya mah sare bae di imah atuh jang naon ka Brunei eueuh nu wauh ngadon ngahuleng di ditu mending di imah sare doakeun sing paranjang ieu sadayana ngadu Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'matahu wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa bi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama allafta Yusuf wa Zulaikha wa alif bainahuma kama allafta nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidina Khadijatul Kubra wa Aisyatul Ridha wa alif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ali karramallahu wajhahu sayyidatina Fatimah Az-Zahra Allahumma rabbana ya Allah hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar Rasulullah ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bifadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin adana Allah wa iyyakum ajma'in Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.